Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa bi barakatihim amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi ikilah iku pasal sawiji wa ma'na la ilaha illallah lan utawi maknane lafaz la ilaha illallah iku la ma'buda ora ono kang den ibadahan yakin kalawan hak bil wujudi dalam wujud ilallahu angin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hartosanana ari ieu lafaz la ilaha illallah teh eta kalimah tauhid. Jeung dingaranan kalimah ikhlas. Kalimatut taqwa jeung kalimah thayyibah. Jadi aya opat ngaran diantarana kalimah tauhid, kalimah ikhlas, kalimah taqwa, oge kalimah thayyibah. Malah terus dicarioskeun dina Al-Qur'an dina 38 tempat. Imam Ibnu Majah jeung Imam Tirmidzi terus ngariwayatkeun ti Imam Jabir radhiyallahu an saurna sim abdi nguping ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pidawuhna Abdul dzikri la ilaha illallah. Pangutamana dzikir teh nyaeta lafaz la ilaha illallah. Malah Imam Bukhari ngariwayatkeun ti Imam Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawuh kieu as'adun nas bi syafaati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Pangbagjana jalma kana kalawan syafaat kami nyaeta jalma anu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah bari dibarengan ku kaikhlasan hatena. Sareng deui aya dawuhan Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yukhraju minan nar man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu sya'iratin min khair. Dikaluarkeun tina neraka jalma nu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah sedengkeun dina hatena teh aya satimbang siki syair tina iman. Hatena beriman manehna ngucapkeun lafaz la ilaha illallah eta teh bakal jadi sabab dikaluarkeunna tina neraka. Riwayat Imam Bukhari. Malahan Imam Bukhari jeung Imam Muslim ge kantos ngariwayatkeun dawuhan Kangjeng Nabi saha jalma nu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dina sapoe saputingna teh 100 balikan 100 kali 100 wangsulan. Eta teh ngabandingan 10 abid 10 hamba anu dimerdekakeun jeung dituliskeun keur diri manehanana 100 kahadean jeung dilebur diri manehanana teh tina 100 kagorengan jeung jadi hahalang keur manehanana ti setan dina eta poe nepi ka waktu sore. Jeung teu aya deui hiji jalma nu migawe anu leuwih utama tibatan pagawean manehanana ieu hiji jalma anu migawe amal anu leuwih loba tibatan manehanana. Jadi gede pahalana, gede ganjaranana ketika urang ngucapkeun lafaz la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu mung duwi ka lafaz la ilaha illallah. Jadi maknana lafaz la ilaha illallah teh secara sepintasna seperti kitu. Yani la ma'budu bihaqqin fil wujudi illallah teu aya din wajib diibadahan kalawan sabenerna dina wujudna angin Gusti Allah. Mudah-mudahan iktikad urang patikadan urang sing dikuatkeun ku Allah sing ngeunaan kana lafaz la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq.